A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Dzalika naha hari itu al-madhkuru anu ditutur lahum kamaranehna khairun eta anu leuwih alus naonana nuzulan panyuguhanana wa huwa ari eta nuzulan ma eta perkara yu'addu anu disadiakeun eta perkara lin nazili pikeun anu linggih min dhaifin titamu min dhaifin nyatana tamu wa ghairihi jeung saliyana tamu am syajaratuz zaqumi atawa tangkal zakum al-mu'addatu anu disiapkeun li ahlin nari pikeun pangeusi neraka wahia jeung ari eta tangkal zakum min akhbathis syajari eta tetep tina sawarehna anu panggoreng-gorengna tatangkalan al-murri tur anu pait bitihamata anu aya di kota Tihamah yun bituha ngajantenkeun kana eta tangkal zakum
Saha Allahu Gusti Allah fil jahimi dina neraka jahim kama sakumaha keterangan sayati anu bakal datang eta keterangan inna saistuna kami Allah ja'alnaha eta geus ngajadikeun kami Allah kana eta tangkal zakum bidzalika ku itu ku sabab itu mazkur fitnatan kana ujian lil zalimina pikeun jalma-jalma anu zalim ail kafirina tegasna jalma-jalma anu kafir min ahli Makkah di sapirang-pirang pangeusi kota Mekkah qalu karena geus ngomong maranehna jalma-jalma kafir omonganana annaru ariseuna tuhriqu eta ngaduruk eta seuneu asyajarah kana tangkal fa kaifa maka kumaha tunbituhu bisa ngajadikeun eta seuneu kana eta tangkal innaha saistuna eta tangkal syajaratun eta hiji tangkal takhruju anu kaluar eta tangkal fi aslil jahimi dina kerakna neraka jahim ai qa'ri
jahannama tegesna anu pangjerona tina neraka jahannam wa awsanuha jeung ari sapirang-pirang dahanna eta tangkal tartafi'u eta naik eta alsan ila darakatiha kana sapirang-pirang palkahna eta jahannam tal'uha ari mayangna eta tangkal al-musyabbahu anu disarupakeun bi tal'in nakhli kana mayangna tangkal korma ka'annahu kaya eta mayang ru'usus syayatini eta sapirang-pirang sirahna pirang-pirang setan ayil hayati tegesna sapirang-pirang orai al-qabihatil mandori anu kajida goreng patut katingalina fa innahum maka saistuna maranehna jalma-jalma anu kafir ail kuffara tegesna jalma-jalma anu kafir la akiluna eta estu sapirang-pirang anu ngadahar minha dina eta tangkal ma'aku behiha sarta gorengna eta tangkal li syiddati ju'ihim karena antek laparna maranehna famaliuna maka sapirang-pirang anu minuhan minha dina eta tangkal al-butuna kana sapirang-pirang beuteung
Summa inna lahum, maka kari-kari sanyanyana eta tetep pikeun maranehna jalma-jalma kafir. Alaiha kana eta tangkal naon la syauban istu campuran min hamimin hina cai anu kacida panasna ai main tegasna cai harin tur anu kacida panasna yashrabunahu anu nginum maranehna kana eta cai anu kacida panasna fayakhtalitu maka campur eta cai anu kacida panasna bil makuli kanu didahar minha hina eta tangkal fayasiru maka jadi eta cai anu kacida panasna syauban eta campuran lahu kana eta anu didahar summa inna marji'ahum tuluy sanyanyana pangbalikan maranehna la ilal jahimi eta estu kana neraka jahim yufidu maedahkeun eta dauhan annahum kana sanyanya maranehna yakhrujuna eta kaluar maranehna minha tina neraka lisyurbil hamimi pikeun nginum cai panas wa annahu jeung sanyanyana eta cai panas kharijuha kharijaha eta aya di luareun neraka jahim
maranehna wajadu tegesna geus manggihan maranehna abaahum kasa pirang-pirang karuhun maranehna dhallina halna sapirang-pirang anu sasar fahum maka ari maranehna ala azarihim kana sapirang-pirang tapak lacak maranehna karuhun anu salasar kana sapirang-pirang tapak lacak maranehna karuhun anu sasar ala azarihim kana sapirang-pirang tapak yuhra'una eta digiringkeun maranehna yuz'ajuna tegesna digancangkeun maranehna ila tibaihim kana nuturkeun maranehna karuhun anu salasar fayasra'una maka gagancangan maranehna ilaihi kana nuturkeun karuhun anu salasar ilaihi kana nuturkeun karuhun anu salasar walaqad dhalla jeung taman-taman geus sasar qablahum samemeh maranehna saha aktsarul awwalina lolobana jalma-jalma anu ti hareula minal umami di sapirang-pirang umat al-madiyati anu geus liwat walaqad arsalna jeung istu teman-teman geus ngutus kami Allah fihim di maranehna umat-umat anu baheula mundzirina kasa pirang-pirang anu nyingsieun minar rusuli di para rasul mukhawwifina tegesna sapirang-pirang anu nyingsieun fangdur maka kudu ningali anjeun
kaifa kana eta kumaha kaifa kana eta kumaha na kana aya naon aqibatul mungzarina akibatna jalma-jalma anu disingsieunan al kafirina tegasna anu kafir ai tegasna akibatuhum ari akibat maranehna anu kalafir al azabu eta siksaan illa ibadallahi kajaba sapirang-pirang hamba Allah al-mukhlasina sapirang-pirang anu disalametkeun ayil mu'minina tegasna sapirang-pirang anu iman fa innahum karna sanyana maranehna anu ariman najau eta salamet maranehna li ikhlasihim minal azabi tina siksaan li ikhlasihim karena ikhlasna maranehna fil ibadati dina ibadah auli annallaha atawa karna sanyana Gusti Allah akhlasahum eta nyelir Allah kamaranehna mukminin laha pikeun eta ibadah ala qiraati fathil lami halna netepan kana qiraat di fathahkeun lamna ala qiraati fathil lami kana netepan di fathahkeun lamna wallahu a'lam bissawab ila al-marji wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah ala barakatillah ala inayatillah ala fadlillah ala taufiqillah ala judillah ala karamillah
urang sadayana kita sekalian berterima kasih, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menggerakkan hati kita, kaki kita, pendengaran kita, lidah kita, tangan kita, anggota badan kita ke tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah, yaitu majlis ilmu. Ke tempat yang dimuliakan oleh Allah, yaitu masjid, untuk yaitu talabul ilmi. Yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, yadhkuruna Allah ta'ala illa haffathumul malaikah wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Jadi kita harus gembira, ya. Kita harus harus gembira. Terima kasih ya Allah, Engkau mudahkan kaki saya untuk melangkahkan ke majlis ilmu. Harus kita bersyukur. Ini mahal, ya. Tanpa perjuangan tidak akan bisa kita melangkahkan kaki ke majlis ilmu, tanpa memerangi hawa nafsu. Karena ketika kita akan berbuat baik, Bang Ating, itu perang, Ating. Lammatul malak wa lammatul syaitan wa lammatul nafsi. Cuk malaikat ini sia, cuk setan keheula kedeui. Itu marukanan hampang ini ke pengajian. Mun hampang mah meureun pinuh we meureun ya. Mun hampang mah pinuh meureun. Mata kosong wae teh bareurat. Mata kosong ge bareurat. Beda jeung pasar. Pasar pinuh atau kosong? Oh, di pasar mah pinuh. Kunaon pinuh? Atuh da kebutuhan. Kan gitu kejawaban teh aing ngaji lain kebutuhan gitu. Cek sok, lamun urang jelema iman, ngaji kebutuhan lain. Kebutuhan, urang teh butuh ibadah kudu bener, leres teu. Butuh hate kudu bener, leres teu. Marukanan lain kebutuhan ngaji teh. Leuwih tibatan kebutuhan pasar sebenarnya mah. Sababna naon? Cilaka jelema ke di akhirat kumaha ibadahna baheula di dunia. Bener teu ibadahna, bener teu akhlakna, bener teu keyakinanna. Allahu Akbar, ya. Kita berterima kasih kepada Alhamdulillah. Tinggal perbaiki niat, ya. Perbaiki niat lillahi ta'ala. Jangan karena siapa-siapa, ya. Jangan karena siapa. Wah, ini karena ada teman. Jangan. Kita mati sendirian, betul. Orang motor duaan. Moal pamajikan moal ngilu, salaki moal ngilu, budak moal ngilu, hare-hare we sorangan ini teh. Terus lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Nanti kalau kita niatnya lillahi ta'ala, insyaallah senantiasa akan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Itu yang kita harapkan. Dari pengajian itu yang kita harapkan, kita akan supaya mendapatkan pertolongan Allah, ditolong oleh Allah ketika kita akan bermaksiat, terhalang untuk perbuatan maksiat, dihalang oleh Allah agar tidak terjadi kemaksiatan. Kita undang pertolongan Allah dengan apa? Dengan niat yang baik. Niat yang baik, yang tulus karena Allah, itu mengundang pertolongan Allah. Ya,
terutama thalabul ilmi. Sayang kalau kita niatnya nggak baik, nggak dapat pahala, nggak dapat pahala. Maka niat ini adalah pondasi. Fasahihin niyata qablal amali, kata ulama. Perbaiki niat sebelum kita beramal. Apa saja, baik ibadah mahdhah, ngaji, sholat, sedekah, puasa, segala sesuatu perbaiki niat, perbaiki betul, perbaiki niat. Mengerti? Niatnya harus kalau baik niatnya mengerti, duduk di masjid, duduk di majelis ilmu, duduknya saja. Kalau baik niatnya bisa mengundang ampunan Allah. Masya Allah. Duduknya saja. Duduknya saja bisa mengundang rahmat Allah. Duduknya saja bisa mengundang ridho Allah. Duduk di majelis ilmu dengan baiknya niat. Dikatakan oleh Rasulullah SAW, huduru majlis ilmin afdalu min alfi raqatin. Duduknya kita di majelis ilmu, duduk aja, duduk. Mungkin duduknya sambil ngantuk, ya, tunduk itu. Maklum, di antara nikmatna mating, di antara yang paling nikmat nunutan adalah ketika mengaji. Nunutan nikmat. Ya, nih padahal di imam tuh bisa hees. Nah, datang ke pengajian geker. Nah, itu berkah ya, majlis ilmu. Duduknya saja di majlis ilmu. Asal niatnya baik, niatnya benar. Rasulullah mengatakan lebih utama daripada sholat sunat 1000 rakaat. Coba nih yang hadir di sini, siapa yang pernah sholat sunat 1000 rakaat? Sok. Ayam ngating, sugan mengating atulah. Dah ya. Nu ngomongna gitu sanggup. Meneng ngaji we, bari diuk bari gendahan ngadenge. Asa bener nih, duduknya saja. Kata Rasulullah SAW di dalam majlis ilmu, itu lebih utama daripada salat sunat 1000 rakaat. Berapa rakaat? Bari eling, bari teu eling salat sunat 1000 rakaat teh. Masya Allah, ini luar biasa. Pahala yang Allah berikan kepada orang yang duduk di majelis ilmu sangat luar biasa. Bahkan dikatakan oleh Rasulullah SAW kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ya ibna Mas'udin, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabatin. Masya Allah. Kata Rasulullah SAW kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah, dikatakan, wahai Ibnu Mas'ud, duduk kamu di majlis ilmu saatan 1 jam, sesaat. La tamassu qalaman, kamu tidak sempat memegang pulpen. Teu kaburu mawa pulpen poho. Poho teu mawa pulpen. Wala taktubu hatta teu kabulu nulis, gek diuk bahkan ker segala gitu. Ya, gek dioker, nah gitu, namanya gek dioker, nah gitu, minangkana. Nilainya di sisi Allah, kata Rasulullah SAW, khairun laka, lebih baik bagimu, min itqi alfi raqabatin, daripada kamu memerdekakan 1000 abid hamba sahaya. Masya Allah. Paingan, mungnya ngaji teh haroream nanti belakang. Paingan haroream, lu ngomong lagi haroream sarua. Ngaji mami haroream belakang, gede pisan atuh da buruhna. Ngaos mah ageung buruhna mangati mata haroream nage ageung. Haroream nage ageung da buruhna ageung pisan. Ya, sangat besar pahalanya.
Duduk kamu mengating duduknya kamu di majlis ilmu, mudah-mudahan ini termasuk majlis ilmu. Kita berharap kepada Allah mudah-mudahan ini telah masuk majlis ilmu yang membawa keberkahan untuk kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Duduk kamu di majlis ilmu hanya 1 jam, hanya sesaat, lalu kamu tidak membawa pulpen, tidak menulis. Kata Rasul, duduknya saja daftar hadir hungkul, mindahkeun awak ti imah ka panga, mindahkeun awak kira kudu hese-hese teuing nya, hese-hese teuing nya, mindahkeun awak ti imah ka pangajian. Da teu akur jeung kahayang nafsu da. Itu nilainya, pahalanya di sisi Allah lebih baik daripada kamu mempunyai abid 1000 hamba sahaya, kamu merdekakan semua. Masya Allah. Kalau sekarang mengating hamba sahaya, 1 hamba sahaya 50 juta contoh, kali 1000 berarti berapa mengating? Sabaraha Pak RT? Kumaha itu bisa kajawab? Ibu har hayang. Baraha? 50 juta kali 1000 saudara? 5 mil. Tah lamun diduitkeun mah diuk ngaji, diuk di pengajian saja. Bahkan meureun bari nunutan, bari ngacai. Bari ngacai. Bari nunutan, bari ngacai. Asal bener niatna. Eta teh lamun dinilaikeun mah leuwih alus tibatan urang boga duit 5 miliar dibagikeun ka masyarakat kampung sayuran. Mati. Kira-kira lamun urang boga 5 miliar rek dibagikeun kabeh moal. Bujang-bujang. Bujang-bujang. Ngahep-hep we. Jempling, laras. Tadiukna urang teh sing boga rasa atur, nuhun Gusti, nuhun Gusti, alhamdulillah, nuhun Gusti, alhamdulillah. Urang kudu nganuhunkeun ka Allah. Diukna wungkul, komo lamun bari beun. Eta teh can nyaritakeun beuntanana teh, can nyaritakeun ngadengena, can nyaritakeun mikirna, can nyaritakeun macana. Acan karek diukna, Allahu Akbar, calikna geus bisa ngondang hampura Allah. Tadi dia orang lebar, lamun urang teu maksa lebar, urang teh rek kumaha deui urang sanggup mangating ngapoe mangating sedekah 5 miliar. Bujang-bujang tah ngaji diuk di pengajian sajam leuwih gede ganjarana, leuwih alus ganjarana, lebih baik pahalanya daripada kita sedekah tiap hari 5 miliar. Lamun dihargakeun hiji hamba saya 50 juta. Sok. Aya nu leuwih gede ganjaran di badan eta. Ya, laras. Jadi hatina urang kedah maksakeun, jangan sayang kita tinggal ya, tertinggal pahala dari Allah. Bahkan keistimewaan idza jaa talibal ilmi al mautu wa huwa ala halati dzalik fa huwa syahid. Siapa orang yang meninggal kemudian orang tersebut mempunyai rutinan pengajian, dia itu punya rutinan harian ada, mingguan ada, bulanan ada, tahunan ada. Mengating kalau uang pingin per hari ada, per minggu ada, per bulan ada, per tahun ada, atau setahun sekali aja. Harap nerima duit, mengating nerima artos. Abdi mah hayang nampi abdi teh 100 setahun sekali we kitu teu? Henteu. Pan urang teh gaji teh aya nu hayang gaji teh per harina aya, per mingguna aya, per bulanna aya, per tahunna. Kira-kirana beunghar moal kitu. Beunghar. Tah urang ge kana ngaji kitu. Ya, ulah tinggalin, ulah kakantun, sing gaduh. Naon? Kita harus punya apa? Rutinan
pengajian per hari, pengajian per bulan, per minggu, per tahun, harus ada semua. Harus ada semua. Kalau mangating ngajinya seminggu sekali, nampak duit nage kudu saminggu, tuang nage kudu saminggu. Manganting sanggup makan seminggu sekali? Nggak sanggup. Sedangkan ilmu ini makanan ruh, makanan hati kita. Hati kita juga membutuhkan santapan. Apa santapan hati? Adalah ilmu. Mun urang mengating dong loba dong dilatih saminggu itu barang tuang kumaha ta eta awak mengating. Ruksak moal mengating. Ruksak. Badan kita akan rusak ketika badan ini tidak diberikan makanannya. Bagaimana dengan hati kita? Kalau hati kita nggak dikasih makan, nggak dikasih ilmu seminggu, bagaimana? Badan kita bagaimana? Coba aja. Badan seminggu atau sebulan mengating nggak makan, kira-kira gimana badan kita mengating? Wah, geus rusak, hancur, leres, rusak awak urang. Kitu deui hati urang bakal rusak nalika teu dieusian parab ilmu. Ketika hati kita tidak diisi dengan ilmu agama, hati dirusak. Rusak hatinya, merasa paling hebat, merasa paling pintar, merasa paling baik. Hancur hati, rusak hati. Penyakit hati, sombong datang, ujub datang, riya datang, hasud penuh di dalam hatinya. Kenapa? Karena tidak diberi makanan santapan hati, yaitu ilmu. Sayang kita. Hati-hati. Nah gitu ya. Badan kita pun harus diberi apa mati? Maka makanannya ya, ada makanan badan, ada makanan hati. Di antara makanan hati itu ilmu. Hati kita, ruh kita ini membutuhkan santapan ya. Santapannya adalah ilmu agama, ilmunya Allah, ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu Allah dan ilmu Rasul tidak akan meleset, pasti, ilmu pasti. Ilmu pasti itu ilmu Allah dan ilmu Rasul, itu ilmu pasti. Ilmu pasti. Selain ilmu Allah dan ilmu Rasul itu belum pasti. Ya. Jadi ilmu Allah teh ilmu anu pas. Apa yang dikatakan oleh Allah pasti akan terjadi. Pasti akan apa saja yang dijelaskan oleh Allah itu pasti akan terjadi. Ya, ilmu pasti. Apa saja yang dikatakan oleh Rasulullah SAW itu pasti. Ya, bukan hayalan. Jadi ilmu Allah dan ilmu Rasul itu ilmu pasti, bukan ilmu hayalan. Ya, bukan ilmu tajribah. Ya. Kemudian kata Rasulullah SAW, idza jaa talibal ilmil maut, apabila datang kepada orang yang mencari ilmu, dia punya rutinan mengaji, wa imma tiap hari, wa imma tiap seminggu sekali, tiap sebulan sekali, tiap setahun sekali, dia punya rutinan talabul ilmi. Wa huwa ala halati dzalik, orang tersebut sedang mencari ilmu, tidak ada niat ingin berhenti ngaji, tidak ada. Tidak ada niat ingin berhenti mengaji. Pokoknya nawaitu ta'alluma satuntung hirup tepi ka maot gitu. Tepi ka eureun ngareng gitu we. Mati nawaituna ngaji teh tepi ka eureun ngareng ha gitu. Fa huwa syahid, orang tersebut di sisi Allah mempunyai derajat mati syahid. Amin itu. Kardas. Jadi orang yang meninggal sedang mengaji, sedang punya rutinan ilmu pengajian, maka orang tersebut matinya mati syahid. Alhamdulillah. Ini yang kita harapkan, ya, yang kita harapkan. Jadi sayang kalau kita masih berani-berani ya meninggalkan thalabul. Sayang, kita sayang, ya. Pahala yang Allah berikan luar biasa, kita ketinggalan. Mudah-mudahan kita diberikan istiqomah semua, amin ya rabbal alamin. Kemudian penjelasan
tentang yang dibaca tadi surat As-Saffat. Nanti di akhirat bagaimana keadaan orang-orang yang beriman dan bagaimana keadaan orang-orang yang kafir. Sudah dijelaskan kemarin, orang-orang yang beriman mereka mendapatkan kenikmatan yang luar biasa. Kemudian bagaimana orang-orang kafir kelak di akhiratnya? Orang-orang kafir mereka akan disiapkan oleh Allah makanan-makanan yang menjadi siksaan bagi mereka. Di antaranya adalah makanan zakum. Makanan apa? Zakum. Apa itu zakum? Zakum itu adalah syajaratun masmumah. Satu pohon yang penuh dengan racun. Pohon yang beracun. Pohon beracun. Mata masat jasad ahadin tawarrama famata. Jika menempel, mengenai ya kepada jasad seseorang, pasti orang itu akan bengkak. Baruh langsung. Antol weh nyabak eta naon tangkal langsung baruh harita. Sampai mati. Hese ubarna, mau bisa diubaran. Itu tangkal zakum. Wa hiya khabithatun murratun karihatut ta'mi. Itu pohon zakum itu sangat busuk, sangat pahit, sangat bau rasanya. Rasanya sangat bau, ya, pahit, busuk. Nah, itu makanan ahli neraka. Na'udzubillah min. Jadi ahli neraka nanti diberi makanan oleh Allah. Hanya makanannya pohon zakum, ya, buah zakum. Kemudian dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, zakum ini dijadikannya oleh Allah di keraknya neraka jahanam. Lalu orang-orang kafir mengatakan, bagaimana akan jadi itu pohon di tengah-tengah api? Orang kafir, mereka tidak meyakini kepada kekuasaan Allah. Malaikat Zabaniyah yang ada di neraka itu tidak terbakar oleh neraka. Kuncen neraka malaikat Zabaniyah di neraka teka dulu karena Allah tidak menghendakinya. Nah, ini juga seperti itu. Ini ada pohon yang adanya di neraka. Ini pohon buah-buahannya disebutnya pohon zakum untuk makanan orang-orang yang ada di neraka. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Kemudian ketika mereka memakan kepada itu makanan zakum, mereka cek urang mah kaselak karena penuh dengan duri. Buahnya itu penuh dengan duri. Ya, pinuh ku cucuk mating. Na'udzubillah min dzalik. Urang we bujang-bujang cucuk kitu mating. Hiji we eta naon teh? Hiji naon? Cucuk deh. Kanaon ngaranna teh? Keselak kasurah dina baham urang aya cucuk hiji. Aduh eta riweuhna. Ieu mah lain buahna teh cucuk kungku. Diwawalkeun kadinya. Tungtung nak asup ka jero henteu, bisa keluar henteu. Ingat baheula lamun kaselak teh kunaon mangating biasana? Ku sangu atawa ku cai baheula teh. Minta cai diasongkeun cai panas. Cai panas mangating. Kumaha cai panas teh? Samemeh diinum karek ge dihareupeun beungeutna. Baru di depan mukanya langsung itu kulit-kulitnya coplok. Rontok kulit-kulitnya semua. Itu belum diminum. Na'udzubillah tsumma diurang tong polontongnya, wah aing mah tong aing mah sia bisi ka neraka. Aing mah tong polontong hirup urang teh nya. Na'udzubillah min sing taat ka Gusti Allah. Kumaha ceuk Allah weh. Mun urang ngabulkeun parentah Allah bakal salamet itu. Nah, mereka dipenuhi dengan makanan-makanan zakum. Maka mereka memenuhi perutnya dengan air yang sangat panas. Begitu diminum, hancur itu. Apa? Yang ada di dalam itu usus-ususnya mati. Hancur semua. Dengan meminum air
panas. Naudzubillah min. Sanggup kurang minum cai panas di dunia? Teu sanggup. Komo ke dia. Naudzubillah min dzalik. Kenapa mereka seperti itu? Karena mereka mengikuti orang-orang yang sasar dari sebelum mereka mengikuti orang-orang yang sasar, ya, yang sesat mereka ikuti. Akhirnya naudzubillah min dzalik, mereka pun mendapatkan siksaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi peringatan untuk kita, ya. Jadi kita jangan sampai berani-berani melanggar aturan Allah, karena Allah sudah siapkan neraka bagi mereka yang berani melanggar aturan Allah, ya. Orang-orang yang melanggar aturan Allah, kalau mereka tidak diampuni oleh Allah, bahaya, siksa neraka Allah siapkan. Naudzubillah min dzalik. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma qa'ada qaumun yadhkurunallaha ta'ala, tidaklah duduk suatu kaum yadhkurunallaha ta'ala, berzikir mereka kepada Allah Ta'ala. Tidaklah suatu kaum duduk berzikir kepada Allah. Mudah-mudahan kita baca Quran ini termasuk zikir kepada Allah, ya. Itu kita ngaji ini mudah-mudahan termasuk zikir kepada Allah. Kata Rasul, illa haffathumul malaikah, melainkan meliputi kepada mereka para tempat itu dipenuhi oleh para malaikat. Tempat tersebut dipenuhi oleh para malaikat karena di tempat tersebut disebutkan nama-nama Allah. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan memenuhi kepada mereka rahmat Allah. Orang-orang yang ada di situ semuanya mendapatkan kasih sayang Allah, rahmat Allah. Kenapa? Karena di tempat tersebut disebut nama-nama Allah, ya. Alhamdulillah. Wa nazalat alaihimus sakinah, dan turun kepada mereka ketentraman hati, kedamaian hati, tenang hati, gereg-geregnya, untuk galau, untuk susah, untuk bingung, tenang, nikmat hati, damai hatinya, ketenangan hati. Allah berikan ketenangan hati. Kalau hati kita tenang, nikmat itu, hidup kita nikmat. Kalau hati coba kalau hatinya gelisah, wah, ngeunah teh urang barang tuang bari gelisah teh, ngeunah teh, teu ngeunah. Rasa bumina sae mangating, tapi hatena tenang-tenang, kedan-kedan raos teu? Teu raos. Yang mahal itu ketenangan jiwa, ketentraman hati. Nah, di antaranya yang mengundang ketentraman hati ketika kita mau duduk di tempat yang di situ disebutkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan Allah menyebutkan mereka di hadapan para malaikat. Orang-orang yang zikir kepada Allah, mereka disebut-sebut oleh Allah di hadapan para malaikat. Tuh, hambaku sedang zikir. Artinya diagul-agulkeun, ya, diagul-agulkeun. Ngerti? Diagul, saha anu diagul-agulkeun kira-kira? Anu dipika resep, anu dikasebeuleun kira-kira. Oh, jelema nu dipika resep. Nya, nu diagulkeun ku urang barudak urang, murang kali nu pika sebeuleun atau murang kali nu pika resepkeun? Pika resepkeun. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Allah membanggakan hambanya yang ketika hamba tersebut ada di kumpulan zikir kepada Allah. Kita disebut-sebut Mang Ating, Masya Allah. Waduh, Mang Ating disebut-sebut ke Allah di para malaikat. Oh, Mang Ating ayah di masjid keur ngaji, kita alhamdulillah. Mudah-mudahan ya kita termasuk orang-orang yang dibanggakan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian karena ini bulan puasa, jadi sekarang sudah sampai tanggal berapa, Mading? 20. Allahu Akbar, ya Allah. Sebentar lagi kita akan meninggalkan Ramadan. Masya Allah. Nah, ini 10 yang terakhir ini final, Mading.
penalti. Kumaha penalti eleh euy. Atuh teh jadi rek meunang hadiah teh da eleh keur penaltina. Hah? Keur penalti. Ayeuna penalti ya. Ade. Ya. Geus mati mimiti geus eleh. 10 poin nu mimiti eleh. 10 poin nu tengah-tengah eleh. Sok ayeuna mah penalti ya Kade. Tong eleh ah. Ya, jangan kalah Mang Ating. Nih 10 terakhir ini penalti. Kenapa? Ada apa? Nah. Al-Imamul Haddad radhiyallahu mengatakan wa qad warada annahu alaihi salatu wasallam kana yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Wa kana yajtahidu fil ashril awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairiha min Ramadan. Nah itu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat giat di dalam ibadah di dalam bulan Ramadan, melebihi giatnya ibadah di luar Ramadan. Jadi begitu masuk bulan Ramadan tambah giat lagi ibadahnya Rasulullah SAW. Daya kanjeng Nabi kedua mulai urang daya. Kanjeng Nabi mah getol salilana ge. Ya, beda jeung urang. Kadang getol, kadang kedul. Minang mana ketuan dari kedul? Kedul. Ating, kita ini kadang-kadang rajin, kadang-kadang malas. Banyak mana malasnya dengan rajinnya Ating? Malasnya orang mah gitu. Orang mah loba kedulna tibatan getol. Nah, ai kanjeng Nabi masa enang getol. Salalamina ge mung upami lebet apabila masuk bulan Ramadan ningkat lebih-lebih lagi, meningkat kesungguhannya Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam ibadah kepada Allah. Dan apabila wa kana yajtahidu fil ashril awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairiha min Ramadan. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam jika masuk 10 hari yang akhir dari bulan Ramadan lebih lagi meningkat ibadahnya kepada Allah. Urang kumaha urang. Nah, jadi tinggalin biasa baca Quran 2 juz jadi 1 juz. Atau biasa taraweh jadi tinggalin Kade nya. Ini babak pina. Babak naon? Final. Kade ya final ya Kade. Final mah kudu hati-hati. Harus hati-hati berarti ini babak final berarti. Insyaallah kalau gol 10 hari akhir ini insyaallah sukses berarti. Amin. Mudah-mudahan gol sadayananya. Ulah gagal. Terjadi atuh rek menang piala teh. Adanya. Nah, ini 10 akhir ini usahakan maksimalkan ibadah kepada mun bisa mangating 10 poe ayeuna mah TV pareuman. Bungkus asupkeun kana dus. Heuh kitu teh eta nu magoda teh TV teh. HP anu lain anu eta nu lain ibadah nu lain nu bener pareuman. Tong diparukaan untuk benar-benarna. Ini penentu ini final. Final mengating. Kemudian Al-Imam Ghazali mengatakan radhiyallahu anhu, beliau mengatakan kana sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-ashr al-awakhir tawiyal firash. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila masuk kepada 10 yang akhir dari bulan Ramadan, beliau melipat amparannya. Di imah urang aya amparan teu? Diamparkeun di depet. Tah ti ayeuna mah berarti tilepan. Tong diamparkeun wae, tilepan ti ayeuna mah. Kitu kuduna teh nurutan saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Heuh atuh nilepan heula atuh. Gete tuluh ya amparkeun deui we. Ai urang banyak. Ai kanjeng Nabi masyaallah bari pasti salabat, pasti bagja, pasti dihampura, pasti ageus pasti segala rupa kebahagiaan. Tapi begitu luar biasa ibadah ke Allah. Nah, ari urang geus boga jabina naon?
di akhirat teh geus pasti salama, geus pasti bagja, geus pasti asup surga. Nu geus pasti wae sakitu hebatna getolna. Nah aya urang nu can pasti hare-hare. Kahartos. Atos di Ibu. Aya ambaran di bumi. Oh, tilepan ke peuting. Tilepan heula gitu. Tilepan nurutan kanjeng Nabi. Nurutan kanjeng. Kunaon akang eta nilepan? Ieu nurutan kanjeng Nabi kitu. Niat abdi nilepan ieu amparan nurutan kanjeng Nabi kitu. Aya nurutan kanjeng Nabi ibadah sanes? Ibadah diganjar teu? Diganjar. Sok tilepan. Bersihan heula, tilepan empela. Heulaanan tilepan heuh. Efek teh tunuh ieu teh kumaha? Amparkeun deui. Gede da kelas urang atuh lah. Kelas urang. Tilepan mah tilepan heula we. Nurutan saha? Kangjengna. Ya, kasurna tilepan heula. Amparana tilepan heula. Kitu heulaanan. Diajar nilepan heula ieu mah. Ya, nilepan heula amparan. Wa syaddal mi'zar. Mageuhan kana mi'zar, kana beubeur ceuk urang. Hadina semangat muda, semangat. Itu tarawih tambah semangat, tadarus tambah semangat, lain tambah lain tambah tadarus tarawih teh, tapi tambah semangat. Wada aba ahlahu ay adamun nusuba fil ibadah. Kula wargana sadena disiapkeun, hayo siap-siap ayeuna naon margina. Imam Ghazali ngadagukeun id fiha lailatul qadar, karena dina 10 anu akhir seseringna terjadi Lailatul Qadar. Nah iya, sedangkan Lailatul Qadar ini mengating tidak diberikan oleh Allah kecuali kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat dahulu tidak diberi oleh Allah. Tidak diberi malam Lailatul Qadar umat dahulu. Khusus ini hadiah Allah berikan untuk umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Ibu gitu. Jadi di maghrib pareman TV tepi ka subuh. Pareman wayahna. Colokanana cabut. Bungkus ta TV-na. Si TV tah nya HP heulaanan pareman. Kayak buka deui geus subuh. Itu sabab Lailatul Qadar terjadina wengi. Itu. Jangan sampai kita isi malam-malam ini dengan sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Saya nah, khususnya ke wengi teh tanggal malam salikur leres. Nah, usahakeun tong kulem heula we mangating tos taraweh kulem heula gugah jam 12 lajeng nyepeng tasbih zikir sholawat itu sakuatna atosnya ibu-ibu kitu mun lalaki alus ka masjid upami zonana zona hijau kecuali zona merah di imah masing-masing zona merah mah ya. Kalau zona hijau baiknya ke masjid itikaf. Itu contoh dari Nabi. Nabi itu kalau 10 hari yang akhir Nabi itu lebih memperbanyak itikaf di masjid. Jadi bagi yang zona hijau lalaki-lalaki arangkat ke masjid itikaf di masjid itikaf, niat itikaf di masjid. Niatnya, nah ini niat sebagaimana yang kemarin dijelaskan. Kita niat ini ya perbanyak. Bagaimana caranya saya nggak tahu. Bagaimana cara niat yang baik? Begini. Sebagaimana dijelaskan, banyaknya pahala itu tergantung banyaknya niat. Banyaknya pahala tergantung banyaknya apa mating? Niat. Semakin banyak niatnya, banyak pahalanya. Sedikit niatnya, sedikit
pahalanya. Contoh seperti ngaji. Kita ngaji ini perbanyak niatnya. Bagaimana niatnya? Begini aja, Mating. Ya Allah, saya niat ngaji ini sebagaimana yang diniatkan oleh orang-orang soleh, sebagaimana yang diniatkan oleh para wali-wali Allah itu. Jadi naon nu diniatkeun ku para wali Allah urang kabagian. Apapun itu pekerjaan. Contoh kita sedekah Mating. Ya Allah, saya sedekah ini, niat sedekah ini sebagaimana yang diniatkan oleh orang-orang yang saleh dan oleh para wali-wali Allah itu. Jadi mencakup semua. Hese ada udah kudu dipapayan hiji-hiji mah jeung da apal kudu kumaha niatna deui. Riweuhnya. Nah gitu ya. Nawaina ala ma nawa aslafun as-salihun itu. Kita baca Quran Mating. Ya Allah, saya baca Quran ini, niat baca Quran ini sebagaimana yang diniatkan oleh orang-orang soleh dan oleh para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Gitu di urang itikaf Mating. Ya Allah, saya niat itikaf di masjid ini sebagaimana yang diniatkan oleh orang-orang soleh dan oleh para wali-wali. Nah itu nanti di akhirat beda. Beda nih, pahalanya itu beda. Pahala orang yang niatnya banyak dan pahala orang yang niatnya sedikit. Kalau niatnya banyak, pahalanya banyak. Mating, ulah datang ke akhirat teh ukur hiji, ai batur 1000. Ada orang ai batur 1 miliar, ada orang 1000 Mating kumaha? Ngagea curug atuh. Nah, gitu sing loba niatna, perbanyak niat ya, perbanyak nih niat. Kenapa Rasul mengatakan Rasul sangat berusaha menggiatkan bahkan bukan hanya pribadinya, keluarganya semua digiatkan, dibangunkan untuk mengapa? Untuk menjemput Lailatul Qadar. Itu ayeuna mah TV pareman ti mimiti magrib tapi ka subuh. HP alusna nu gorengna tong dibararuka. Nu gorengna tong dibararuka. Ai keur itikaf kumaha pareman heula keur itikaf mah. Keur baca Quran pareman heula. Kitu kuduna teh. Nya ke sengaganggu. Karege gek diuk jot kring. Di mana? Di masjid. Abdi mereka di aing mah karege diuk. Tuh. Leuheul mun nu kirimnya. Efek teh nu rek ieu meureun. Ari we deui ya. Saena mah Mating. Itu mah pareman we HP-na nya ngarah teu ngagang ke diaktifkeun deui kitu. Rid fiha Lailatul Qadar wal aghlab anna fi autar. Yang lebih galib terjadinya Lailatul Qadar itu pada malam-malam ganjil 10 akhir yang penting kewangi naon malam 21, terus malam 23, 25, 27, 28. Sok diajar ayeuna mah. Geus karolot rek karora deui mah. Wah, atuh geus karolot itu geus incuan bating nya sok urang diajar bageur nya diajar bener. Mudah-mudahan sadayana dipapen kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo midamel sagala pikasayan khususna dina sasi Ramadan ieu oge kanggo ngantunkeun sagala pikawonan sagala pikamaksiatan kamaksiatan lahir kamaksiatan batin khususna kamaksiatan manah urang sadayana mugia manah urang sing dibersihkeun ku Allah tina sifat-sifat nu arawon sing dipinuhan ku sifat-sifat nu marulia oge mudah-mudahan sadayana mudah-mudahan kita sekalian diberikan panjang usia oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya dalam keadaan sihah wal afiyah sihah wal afiyah sihah wal afiyah
diberikan rizki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita sekalian yang baik, hajat yang baik dunia maupun akhirat mudah-mudahan digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari dijadikan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan keluarga kita, turunan kita dijadikan keluarga turunan yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negara kita dan di negara semua muslimin secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan keluarga kita, saudara-saudara kita yang sedang sakit, baik sakit zahir maupun batin, mudah-mudahan secepatnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan negeri ini dijadikan negeri yang barokah, dan mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah dari berbagai musibah dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa ibu bapak kita diampuni oleh Allah, diampuni oleh Allah, keluarga kita diampuni oleh Allah dosanya. Dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW, dikumpulkan dengan orang-orang yang baik di dunia wal akhirah, disatukan dengan orang-orang yang baik di dunia wal akhirah, disatukan dengan para kekasih Allah di dunia wal akhirah, dikumpulkan dengan guru-guru kita kelak di akhirat. Dan mudah-mudahan kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari kita dapat mengamalkannya, kita dapat mengamalkannya dengan dibarengi dengan keikhlasan karena Allah Subhanahu wa taala. Bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisirri min Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana min rabbana anfa'na. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'ahlil qudri umsa wa dhakar ma'ahlil qudri umsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tardadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhillat ya ulama nahla bil khairi wa nufa kulla syar. Nahla bil khairi wa nufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti narusul manun waghfiris tur anta akraman satar akraman satar wa salatullah hitawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi ilin nasi shifa wa ala lil kirami syurafa wa ala sahbi Ashabil Quran wa ala sahbil Quran. Allah mahdi
واهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا نبي